langsungnya komat wah bahasa nya ari cek raja teh nu arek nu masih kenal emang kumaha sejarahna geurang kaula teh kieu hari tak kene raja untuk jejeritan boboakan teu jadi tak malaman panganten teh naon sababna sabab cek eta raja geulis bojo akan mun hayangnya ho musafir teh akang ieu teu kieu beunang jadi reuni kamari mari kerajaan rumahnya nama disebut tuh tidak ya Allah ya raja ya lu jadi raja teh kaula ieu nu musafir bareton nu minta kanjeun teh tapi ku kagungan Kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam lamun ningali na kisah tu awiya mun dina kisah dina kisah teh mah eta teh ngajelaskeun teh jalma punha seorang raja ngawin jelema miskin teh jadi paribasa pan naon teh tuan itu baraket serahkan jadi dahar teh cenah utangan keca gitu dikitu kedukna teh padahal jalan ieu eueuh dari deket teh kesalakina hari cek salakina teh nya hari jadi jelema bodoh tur miskin meuni uang adaptar akrama dahar teh kuleun ulah keca kira-kira kitu ningan dahar deui mun isuk ningan sore kitu deui ningan makan malam kitu deui padahal ieu leungeun eueuh ya udah teh lamun dina kisah anu sanes ketika nyarak jenengan Kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam naon wae dina sasi ieu mah ditasarupkeun niatan ngagungkeun baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam zikirna hatamanana manakibanana nya tas deui maca salawatna maca Qur'anna dahareunana naon wae dina lalaga ngagungkeun junjungan Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tah kitu Kanjeng Rasulullah upami nuju lapang rezeki mereka daharan ka 1000 jalma anu lapar. Ya ieu Kanjeng Rasul. Maka pertanyaanna kumaha atuh adabna ketika urang yang harapan kehidupan di pabarian Allah qabdu atawa di pabarian bastu kaluasan atawa kasempitan maka dia kita ngajelaskeun Fa'adabul qabd asyukun kata madanul akdam wang tidolul faradinin kalil kofar kewajiban kang urang adabna nalika urang dipaparinan ku Allah qabd teh kasempitan maka tugas urang sukun ari sukun teh tenang eta teh nu kaluar tina kahaya urang nu kaluar tina tabiat basyariah manusia da jelema keur hese keur susah mah bisa tenang ai sedengkeun adana kudu tenang mentak hese kaluar tina masalah teh karena ketenangan urang teh aya tapi lamun urang tenang nuturkeun perjalanan takdir Allah Subhanahu wa taala nya sehingga bari urang sadayana ngarep-ngarep dongkapna kamudahan deui nu dipasikeun ku Allah Subhanahu wa taala sedengkeun katenangan teu bisa dicari di nu sejen sabab katenangan qabdu ti Allah jalanana urang kudu tenang dibere tenang ge ku Allah Allah bidzikrillah tasmainu qulub ningali ngan ukur ku dzikir hate mah bisa tenang. Timbul pertanyaan dari Ustaz, abdi maca Quran tuh tenang-tenang kene wae. Abdi maca shalawat tuh tenang-tenang kene wae. Gini abdi ieu maca la ilaha illallah tuh tenang-tenang wae. Sabab maca Qur'ana, maca shalawatna, zikir la ilaha illallah, bawa urang lain zikrullah tapi zikrul masalah. Gitu. Abdi besok ya cek kumaha pake entos we. Ieu dawamkeun surat Waqiah menang 40 petik dawamkeun 40 balik insyaallah engke beres 40 bakal aya rezeki min haitsu la yahtasib eta geus 40 geus 38 di kawawannyana langsung aya eta kebon sabaraha
Kayak gitu. Janten sanes Amalia ketemu jarak. Teu aya teh ketemu jarak. Sanena ketemu jarak. Tapi ketika orang posisi ngamalkeunna, lobana urang dikeluh masalah. Mentak dipere urang munajat ilahi anta maksudi waridho kama lumi rek maca Quran, rek hatamah, rek zikir. Urang diusahakeun dina laraga samata-mata unggul karena Allah. Dipasihan dua zikir jahar jeung jog pemahat eta ulah merancang bang berasa da kanaoskeun urang geura urang pun dipaksa saul ulama saul guru urang ngawalkeun ieu teh mentak loba duit da keur babacaan geus kabayang ge pokona mah dompet ke loba duit na kantong duit na tas duit na lamari duit na tekas duit nungtung nama wirid beres duit eueuh nungtung ngalamun goblok wiridan jadi elor ya itu diketeun cenah nggak bohong cenah mentak loba duit jika beres ya loba duit ternyata posisi urang ya urang dididik dibina kolbu teh supaya urang teh ulah kitu da naon teh dirasa kayak gitu bari urang mah ya jadi urang mah terobsesi lagi benernya nunggu nama jadi nate kamu saya bukti jadi menyerah gitu urang gitu jadi eueuh geus sama sekali memutus dama kautamana luar biasa seperti urang awaskeun shalawat ngagungkeun ka Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam dina shalawatnya anta iksiru wa goli anta misbahu susul anta iksiru sarirate kaya kayu iksir ya itu kayu iksir teh kayu anu seueur Asia upami ningali dina sapali katerangan seorang mu'alif kitab ngadamel sholawat aya bahasa anta iksiru wagoli anjeun teh lir upama kayu iksir sakiku loba hasiatna sabab saurkeun guru kayu iksir mah mun ditapelkeun kana naon wae hayang jadi emas tapelkeun kana hutu jadi emas jadi yang tapelkeun kana tembok jadi emas kayu iksir ya kayu iksir kan langkah mereka gurunya diuskeun berhenti guru deui jadi jelema nu meunangkeun kaum iksir teh di antawisna jalma nu sok ngadawankeun salat duha 12 rakaat santos netepan duha 12 rakaat aktivitas dikir di segala mana ras anjeunna keluar muter bumi bareng di bumi mana tepan cek bapak tepat lama saya berperan ayahnya diharap pukul gitu ya habis berkumpul di penjara kayu iksir kan diabadikan seorang ulama besar kayak iksir anu indah kayu nu seueur rahasia kana ati mentak genah salila lampuna manah gitu itu bahasa Sunda nama gitu teh anta iksir wa qali anta misbau suburi teh ya di anta kayu iksir ayo anu seueur serasa jarang atau menjami anu ngagadu anak jami ya kayak takdir Gusti anu maha suci ya kayaan kang urang sadayana kayuan orang kaum muslimin wal muslimat maka adapna urang bastu kapulisan wa qabdul inan adapna urang lamun dibere ku Allah kalaluasan kapulisan sing biasa ngajaga leta kan beda hawa urangnya lamun keur luas sagalana kadang-kadang hayangna kabaturna akhir kabatur hayangna hinakeun kadang-kadang kabatur hayangna ngaremehkeun eta teh nya ada kedah kitu
Jadi lamun kurang di lempak ya kecuali banyu lucon biasa di kali lucon itu aneh mana dengan lucon ya dia diantar banyu upami urang teh kitu pilih nu aya dicatat deui ka Allah Subhanahu wa taala biasa kalau teuing mana mah kami tidak sakit oke kan gitu ya paling kan dia nu ayeuna ya ieu katibaan ya sifat wah jeung gengsi an aya nafsu jeung serta kurang kumaha salah teh jelema miskin di zaman Kangjeng saking ku miskin-miskina upami salat teh tara diridan salah Assalamualaikum derdeng balik ditaros kunaon salina saur pagina Rasul salama kunaon anjeun mah beda salat teh langsung kuit dawuhan salaba Gusti hapunten anu kapeda abdi mah sanes teu hoyong sasarengan wirid sareng sarina mung isti abdi ngantosan abdi nungguan kuring jadi baju teh pilih genti jadi lamun salaba ka masjid nganggo baju tah istina nungguan ke lamun beres teh puluh salaba balik dahaya ngabujeng awal waktu teh jadi pamajikan nungguan di imah dibuka oleh bajuna ganti ulah dibayarkan terus sabaranya atau berapa orang gitu mah ya itu we saking ku miskin-miskinan jadi baju hiji teh dipakai kudu anak salah eta teh bentak nyuhunkeun ka Kangjeng Rasul Gusti abdi mah hoyong didoakeun beunghar hayang didoakeun beunghar cek Gusti Rasul mending keneh kieu mah genah maneh mending keneh kieu salah maneh mah alus keneh kieu ka maneh mah ya naon sababna panade hari kelurang teh gado mah kira teu pati loba beban. Ya, tapi gado itu 10.000 nya. Dipake neraktir di kabeh da teu pati kiri. Nya kalangan dipetak batu ge maunya. Nilainya gede. Mun urang ku kabeh 10.000. 10.000 na dipetak ku batu kurang dibikeun 100% sedekah urang. Naik teh bukan duitna urang. Coba dibayangkeun. 10.000 masih kene gampang. 20.000 mau diberikan 10.000 masih gampang. Kalau di bapak lalu diberi duit ke Allah, enak aing titipan duitnya 500 juta, diberi aku kebaturan 250 juta dipikir mah. Kapan sarua-sarua kayaknya 50% itu dikira. Salah kayak gitu. Salah kayak gitu. Ya, salah kayak gitu. Kerdomanya 40 mah kur hiji di pentana Jakarta itu hiji tapi tengah banget dan ada ya pan hiji riwayat nah keluar batas wanana salawat teh tika geus nyampe eta domana teh 4.000 doma berarti nu kudu dikaluarkeun teh 80 doma kali 2 juta lumayan ya kalau ada 80 juta mah karatrekeun ge baratrekeun beureunya geus kabayang katanyona tah eta salabat kitu ya salabat teh jadi benar ya lamun jalmi tos disarjakan ya saengalna cenah ulah ditakhirkeun ulah di akhir bisi kitu di antarana mah ya ari kieu mah ayeuna nepi poe ayeuna disarjakan dijieun penting atau sore atau isu gitu ulah bisikin ulah teh bisa geus disarjakan Jakarta teh sabaraha alhamdulillah urang bisa ngajakatan ngan nilaikeun teh Jakarta teh nganu 200 ribu saeutik kangke we bisa 10 tahunkeun 10 tahun jadi gede ya Jakarta teh ini ngerti ke 10 tahun gede nya jadi terjadi salah balik itu ya itu salah balik ya mendak dari kantos kedah 80 dikintun bukannya Rasul Abu Bakar dikirim Umar Bugala ente Utsman ente sudah ku Ali jawabanana setiap datang sahabat Nabi teu kaharti eta mah lain ti Rasul maneh we arek terus mun ngenta hiji si dibere aida 80 pada baru lomba bener gitu cek salamat teu kaharti mun hiji mah Rasul mah jelema bageun, jelema teu beukeun dunya mustahil anu lain masalah eta apa mah Jakarta we benernya ngantos eta mah ningali kita sebenarnya dijelaskeun kita salah
sahabat itu teh arti. Jadi bukan warga mau partai, bukan turun lawan kerja tapi dalam warga itu dalam warga dewa terus itu. Aduh, kebayang orang dia diantar gitu. Mentak diancam ke Allah, ya. Mentak diancam ke Allah, ditinggalkan siksana, ya Allah. Upami kisah-kisah itu pasti kita jalur paling diwami seperti di kitab Irsyadul Ibad karangan Syekh Zainuddin Al-Baibari orang Palembang pengarang kitab. Ininya dijelaskan aja di Jami kamautan adiknya ya dulu nanti mau dijarahan misalnya ya jarang takjiah cenderung takjiah tinggal dirikan kan tugas takjiah teh ngaringenkeun jaman kamusibahan ya supaya hampang mau masalah supaya mau musibah teh ulah ninggulkeun anu apis di deui ya tugasna teh memang kadang-kadang banget hukum kajian mah sunat 3 hari bisa wadah dikubur. Adapun 4 hari kali itu makruh hukumnya. Ya, sebab posisi jami geus mulai mau ninggalin selalu di bawah. Mulai tenang, mau ingetin geus tewe. Rojo, datang. Mana mah hari anu mau nipikat teh beda-beda. Dulur mana yang mau ya makanya jeung urang kamari teh beulutna ngopi kene urang mah inget kene atuh gaul deui teu ada mewek deui. Jadi gitu kan kayaknya ini kita kanan. Nah ya di antara kamu rasa. Kita ini kisah sana. Nah kisah nanti begitu dijarang kasama ke karepan ulah lewe aluk-alukan sabab pahit disiksa itu sabab ceritna anu hirup ya cerik anu mana dan nabi ge cerik dan cerik biasa anu aya nih musok ngajujuetan Allah ketan ieu teh aya babna lamun ngarek komanana di awewe ini mengadep musibah teh begitu apa kosong geus sadar udah orang apa udah harus siksa dibuka baju putar mana-mana udah tahu orang dosa itu dosa gede itu lamun kamu musibah lain mau lain musibah mah tahun bae sok geuning teu sadar mun keur make tiumbit ke dibuka acak-acak di dua grupi datang salah kilo dijemputan di Jakarta oh bisa itu benar ya ya itu teh kayaknya dosa gede jadi ada ciri terima biasa terus besar ayo cari aluk-alukan apa aja cek eta para ulama ngajarahan tabiin teh anu ngaguru ka sahabat cek para tabiin atuh ulah ceuri karunya ahli kubur mana ceuri wae sugan teu apa kan mau teh mang jalan ka bege are kubur diceng-cerika kumaha jawabna kaula mare kumaha teh ceuri sabab kaula nenya ya'su bikin amut to'am di antara wa qiraatil Qur'an wa qiraati maqasidin nabawiyyi sanyanya urang ngagungkeun ka baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bisa hasil ku pirang-pirang perkara di antarana bikin amin to'am kalawan ngahadirkeun katuangan rek di masjid, rek di musola, rek di lapangan, rek di bumi, rek di mana we. Bapak beli kadaharan di warung, bapak nginjem budak, ya dekah mulut jadi, tuh, ya. Atau wakil atil Quran, ngawas Quran, berenang. Haji nuju naon, nuju maulidan takdim kakang di Rasulullah geuning haji nulis Quran muhun. Abdi ngaos Quran teh cara takdim kakang di Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hasil. Beresnya diisolkan deh. Agar apa haji ya. Beresnya diisolkan kalau jantan ramahna, kalau jantan ibuna, akinina terus ngantun bunga ya. Upami ningali aya satu libat ya seorang ahli ilmu di kalangan ahli ilmu anjeun
anjeunna nyimpen hiji wakos. Ternyata ya para ahli sunnah wal jamaah didamelkeun dalil ya, yang tahu sekian banyak dalil. Ketika anjeunna ningali bahwa ternyata ahli kubur teh haranya di kuburan gitu. Jadi ngalih bisa dibaca. Haranya di kuburan teh. Nu katingali ku eta seorang soleh, jalmi ahli ibadah, nu kate nyorate keur ngaboro mun aya nama bingkisan. Keur ngalarenya karena ngaboro bingkisan mencara bingkisan. Tapi begitu ningali kahiji jelema eta mah hanya di kuburan teh santai we, waktu nu rame, kaciweuh parbut, aya mah santai we, dieu we. Panasaran terus we jalmi soleh teh. Uncek bahasa orang hari mama gini ngomong mas santai, henteu sibuk itu betul mau sibuk. Ya, usia teh kabagean urang panjang nyopot itu. Hari cek eta jalmi teh, nu ditaros itu bisa berubah. Anak gue minum pan kalau lama jelema beungar. Ya, lain cara itu. Kalau mah jelema beungar. Oh, itu emang hari itu nu ngariung itu naon? Mun bahasa orang begitu nya. Itu nu ngariung itu naon? Cek eta ahli kubur. Ya, anu ngariung eta teh jalmi nu keur nguru ganjaran di sorga. Jadi mungkin anakna teh ingeteun, dulurna teh ingeteun, ngan aya we teh ingeteun mah. Tatangga baraya Allahumma fil mu'minin wal mu'minat wal muslimin wal muslimat. Eta umum bae. Digenyang ya, kayak ning aya nu sodako, aya nu maca Quran, orang sok disokeun secara umum bisa gitu. Eta teh digenyang cenah kepala ahli kubur. Ngan jelema eta mah henteu teu kagenyang eta. Santai. Ditanya nah, ku badu solehna. Ari eta ge dimana santai kunaon? Make nyebutkeun beungar. Naon jadi sawab maneh beungar? Ceuk eta jalmi. Geus mau teu? Kaula mah tiap poe teureun ditransfer ku anak kaula. Kaula teh boga anak. Anak kaula teh tukang dagang kadaharan di pasar, tapi bibirna kumat kami teh itu maca sesuatu tina Al-Quran ada gambaran bisa kuhu apalah awak naon ningan beres langsung disolkeun mun maca kuhu beres maca kuhu Gusti kemudian dia kuhu abdi dan jalan diberikan ka Bapak abdi anu dinanut setiap beres. Nah, mantap kau lama pan benar ada kiriman wae, itu mah kismis itu mah. Oh kiriman itu mah kismis. Ya, jawab kamu benar. Kewatan cara bukan begitu cari, beri mimpi orang. Kita mimpi di masalah yang beda. Cara mimpi orang. Akhirnya penasaran ditenggeun ka pasar teh. Ternyata leres di pasar teh udah ngoraan katinyalina ke pinggirian teh kitu pagawean dagang kadaharan kitu bibirna pinjam-pinjamna kitu ditanya ya nase ari eta bibir ngan pinjam-pinjam wae kunaon geurah nya sakitu keur dagang oge ari jawaban urang teh kaula mah ieu teh nuju naoskeun Quran di mana beres pokona diisolkeun ka bapak kaula uceng kata ngimpi dia aduh jangan penting kali bisa nak kalau datang ke pasar ini sawah kalau ngimpi ayah jelema nusa jelema ribut ayah mah maneh santai hindu hiji mah ayah ngomong teh kalau beunghar cenah ayah jawaban nanti kalau beunghar ditanya kunaon lagi beunghar unggal poe nya anak kaula transfer ya eta kieu kita kabayakeun atuh percaya ya aja ya dengan dia lagi bingung nemuan datang kiriman itu ya Allah ya mudah-mudahan paling tadi olahraga takzim ya takdim karena ia sasi yang dimuliakan ke Allah ya diasupkan karena teori bimbingan kurang sadayana dan ditugaskan di Rasul tilawah
taklim tazkiyah. Ketika orang menghadapi situasi keadaan seperti ayeuna tinggali pemiduana wa min as'aluka bi asmaika husna wa bi asmaika wali qadirul tahir quluban. Ugi Gusti bersihkeun qalbu abdi sadaya. Margina upami ningali referensi kita mungkin sadayana ieu ngalaman hal seperti konsep kata goyaro ahwalul qulubi lihtilafir waridati ad-dakhilati alaih. Sanyana berubahna diri kolbu tingkah kolbu eta berubah teh ngitung-ngitung sesuatu perkara nu datang ka eta kolbu. Patarotan yaridu alaiha waridul qabdi wa tarotan waridul wasi. Dua konsep nu Kangjeng Rasul ngajarkeun ka urang sararea. Terkadang kajelema teh datang teh qabdu, naon ari qabdi teh? Ceuk urang mah nempel semplak minta semplak. Mungkin bahasa orang Bogor seru ya, saudara Surabaya. Kehidupan sempit. Luka dua, pasti mah diberi ku Allah kecembaran. Ieu konsep udah diajarkeun bukan di Rasulullah sallallahu alaihi diajarkeun ku guru-guru sehingga supaya orang mudah menghadapi setiap masalah. Luka hiji qabdi, nuka dua pasti. Sedangkan ieu pal qabdu wal basu halatani. Ieu antara kasempitan jeung kaluginaan nu aya dina diri manusia, ieu teh perkara nu silih berganti. Kadang-kadang jelema teh dilapangkeun ku Allah, kadang-kadang disempitkeun ku Allah. Ya, seperti silih bergantina urang kabeting mun kita aya beurang, aya peuting, aya beurang. Aduh, aya jangkung, aya pene, aya di luhur, aya di hana, gitu kan? Terkadang di luhur, terkadang di hana. Iya, tahu dah. Kesadaran mereka itu orang pakai dalam hatinya ada melaksanakan pernyataan kurang rojong doa kurang sadaya sebab Nabi kisah-kisahkan saurkan di Rasulullah sallallahu makaroktu aldoru ala ummati minanisa eueuh deui hiji perkara tuluy madar ditinggalkeun ka umat kami berarti awewe. Tidak ada yang lain. Ya, sama beda analis. Iya, dia analis. Kamu kurang sadar kita, kurang dirundungan, kurang sadar, mudah-mudahan ya, ada juga rumah tangga sakinah, mawaddah, bahagia, menunggu Allah Subhanahu wa taala. Ya konsep supaya orang mudah menghadapi. Jadi disahatkan karena bimbingan di Kanjeng Rasulullah SAW. Mari pikir. Jadi insya Allah orang terbuka ya. Mari idza kasaballahu abda binati jamali fasu wa idza kasafa binati jali qabal. Jelema lamun dibukakeun ku Allah tina sifat jamalna Allah, maka jelema dibere ku Allah kaluasan sagarana. Eta teh sifat jamal Allah. Tapi ketika jelema dibere ku Allah kasempitan, maka eta teh sifat jalalna Allah. Bunga jeung sedih, susah jeung senang, hese jeung teu hese, dua-duana sifat ya Allah. Hiji sifat jamal, dua sifat zalal. Kunaon para wali mah Allah inna auliya Allahi la khaufun alaihim wa lahum yahzanun.
diberi bastu bener asa ti Allah. Allah teh bageun ka urang. Hayang duit babari. Gitu. Hayang naon babari, Allah teh bageun. Tapi ketika orang dipasihan kopi kesempitan, ya Allah, yang ketika orang terapal konsep asana pangeran teh ningakeun urang ya, asana pangeran teh segala ningakeun ka urang perasaan kadang gitu. Urang. Ya, dia habis. Maka di posisi seperti kieu, kumaha ieu dua konsep anu dipapatahkeun ka urang sadaya supaya ketika menghadapi kesempitan, ketika orang menghadapi kaluasaan dina sagarayana supaya diajar bisa nebulkeun baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sabab kieu posisina ieu mah fal qabdu yujibu isauhu wal bastu yujibu inasuhu. Ketika orang dipaparingan ku Allah kasempitan, mangkana kana diri kana katerasinya sok rada wegah sagalana oge beda nya urang keur dibere kasempitan kurang-kurang teu nyaho konsep mah udah biasana getol ngaji itu disanggeun urang teh mah ngaji di lawan ya langsung aja gitu ya supaya urang paham konsep. Upami urang diberi ku Allah kaluginan terkadang menarik karena rasa kenyamanan. Mentak ari urang mah lamun keur diberi kagerahan karena urang nyaman. Nah, mana kieu? Mana ya? Untuk siap. Tenang. Ya, ada. Ketika orang punya konsep mah sabab dua-dua manifestasi dina sifat jalal jeung jamal Allah, maka berlahan tapi pasti kurang enggak kembali dengan la ilaha illallah, la ilaha illallah. Maka berlahan tapi pasti mulai segala masalah bakal terubah, nugas terubah pasti dimudahkan Allah Subhanahu wa taala. Namun sababna nyaho didikeuna, nyaho konsekuensina, mungkin nyaho adab-adab bukan aya adabna. Ya, bisa kurang diberi kaluasan rezeki atau luas sagarayana, jangan nalika kurang diberi kesempitan naon wae, maka aya etika nu kurang dan dijaga. Bisa ngajaga etika eta kasusah mualilah. Kasna bakal lama itu membahas politik. Ya, kasusah mualilah, kasenang oke pasti lana. Tapi lamun kurang teu bisa yang ngajaga adabna bisa terjadi kasusah tambah kasenangan sirna ujuk-ujuk ya diangkat. Nah begitu Imam Shibli ya, Imam Shibli seorang ulama besar. Imam Shibli ahli tasawuf anu sering pernah diutarakan bahwa pembina Anwarul Kuzama. Imam Shibli salinana gemuk ya, salinana gemuk sehingga murid-muridnya protes Imam Shibli. Mama halimah teu kahati, mama ngajarkeun tasawuf tapi awak mama montok luar biasa montokna. Kumaha jawaban Imam Shibli? Kasih murid mama montok teh lamun dikir. Jadi lamun dikir teh ngamontokna. Itu jadi mun dikir teh ngamontokna Imam Shibli mah. Tahu urang oge ku sama berdahara di pikiran lho teh mah. Ayo udah berdahara di pikiran Imam Shibli pernah usia. Pas saya kan montok sih. Ya, kalau dia curiga, bukti amat pun barang daharnya, jemurin nanti ternyata Imam Shibli ngamontokan, mendikit ngamontokan, jadi dia nanti berbalik, yang terlihat dokter kudu kurang daharnya, kudu kurang ada dikir nggak pegangan, ya kurang dikir nggak pegangan Imam Shibli, ya, sama Imam Shibli ya. Man arafa Allahu jalla wa ala hamilas samawati wal ardi sarati min sarati jabni aini saajleman tos ma'rifah ka Allah mangka anjeunna mampu di bahasan mangka anjeunna mampu
mingkul 7 lapis langit jeung 7 lapis bumi nan ukur kubur panona. Mun jelema geus marifat ka Allah Subhanahu wa taala. Konsep yang diajarkan ya. Tapi sabaliknya wa malam ya'rif bilai jajal wala ta'awab bijana wa ma'udatin dojanina. Tapi ketika jalan dajan marifat ka Allah lamun teama digantungkeun hiji janjang rametu moal mampu ngangkatkeun eta janjang rametu. Berat luar biasa eta janjang rametu. Konsepnya kayak gitu. Ya, konsep tadi. Nah, mari kita dirasa jeung teu dirasa. Rasul pas nyontohan Kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam upami anjeunna dipaparingan mun bahasa kita bagi hina waroda alaihi walidul qabdi sadal hajar ala batni. Kanjeng Rasul mah upami dipasih kasempitan ku Allah patuangan Kanjeng Rasul ya perut Kanjeng Rasul digayal ku batu. Lama biasanya santri itu santri kalau diliadokeun ku jadi guna 40 poe 40 putih naon sama panas itu kita henteu tuh itu dahar henteu sare henteu santri alir-alir ya biasanya gitu kan di Bolita batu teh di atas di kalian ya di kalian kalian kebiasaan santri mah ngalaman lagi gitu jadi kita mau montok ya namanya senang gitu tinggal baheula paripuna kalau dikaya emang dari biasanya santri kan muka baheula gitu nyawa aya nama gitu aya nama bahasa ceu guru ge nu aya nama daek kaji ge alhamdulillah santri aya nama disebut daek kaji ge alhamdulillah itu modal karena masuk pasarnya sabun orang puasa 40 poin. Iya, ini ke kantor ya. Ayah perlu. Jangan demi ya. Kayak ngomong-ngomong biasa kayak tunggal. Ya, biasa kayak kurang-kurang gitu lah. Ayah kapur tinggal aja kapur. Zaman pokoknya zaman sepuh kurang kan gitu. Cuma kalau zaman ngalaman gitu jadi gitu. Berarti hari panasnya, jadi hari kosong berterima panas. Terus RT ningalikeun mempelak nanti ngajarkeun kopdu teh dipraktekkeun gitu. Tah Kanjeng Rasul teh dugi ka kieu. Kanjeng Rasul teh dugi ka kieu. Sanaos sagala enak oge. Mampu Kanjeng Rasul mah lawalaka lawalakut. Tapi ieu mah nyontohan ka umat. Ketika Kanjeng Rasul dipaparian kasempitan jeung Kanjeng Rasul kan sempit wae. Namun sababna dasar dari rahan pabundangan kita teruskan dina dakwah agama. Ya. Jadi nyempitkeun sorangan jadi Kanjeng Rasul mah lain pakir tapi makir. Ya, ulah disebutkeun pakir tapi makir beda wae aya pakir aya makir. Namun sababna sebab dia kuasa dapurna dicarioskeun rek kumaha kami butuhkan dunia aya di gara-gara ya kami kumaha butuhna Kanjeng Rasul. Ayah dunia itu sama ayah kami lawalaka atlak na anskripsi mun kami terciptakan anjeun Muhammad kami muanjeun palak anu tilu palak poe palak matahari palak bulan wali diciptakan cek Allah bahkan juga mah bodoh itu nih Allah tuh pakai kudu tergantung karena kami ada tuh pakai apa gitu ya diantaris ya Kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tapi tinggali Kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Hina warda aliwadul basti an-ama alfan ju'aan minas so'ir. Upami diberi kaluasan rizki Kanjeng Rasul mah hari takene mere kadaharan kasarebu jelema lapar dina takaran saso ari saso teh 2,5 liter. Kanjeng Rasul ya mentak pun guru mah pangresa apa ngadidik ka urang da jelema teh teu hantem dibere susah pasti aya dibere ruginana maka di saat rugina supaya ulah
nanti kaluginan urang, kamudahan urang, jadi mubadir kanggo diri urang masing-masing diramalkeun triungan manakibah yang dihadirkan tuan panrezi teh pakai tuan pemain orang ada yang memperingati Maulid Kanjeng Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam dengan uswah Kanjeng Rasul ya mah dipakai uswah Kanjeng Rasulullah lamun menuju kekayaan diberi kaluasan rezeki ku Allah maka Kanjeng Rasul mendahar kasar itu jelema anu lapar minasoin sote bahasa Arab ari sasote 2 liter setengah jadi lamun disanggukeun mah maisa keluarga eueunan sekali ngabagi gede maisa keluar 1000 urang 1000 siki eta Kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tah urang nu jadi umatna ayeuna yang harupan maulid Kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kan dina marhaba bieu diawaskeun nu artinya wa kana ta'dimu sallallahu alaihi wasallam goya kamar wa maromi mana teh marhaba kitu nya ceuk urang kudu aya maneh ngagungkeun ka Kanjeng Nabi teh ku pameakan ngagungkeun ku pameakan ya lain sesa ku pameakan ngagungkeun ya ku pameakan ngagungkeun ribu domba sekali menjadi sapi 100 domba nanti onta 100 sapi 300 domba 1000 sekali bulan teh ya kurang ada kan kepada dia aja kosong deui di mana itu ya di Bogor mana moal ya di itu ya Allah ya kadang-kadang dulunya Assalamualaikum Waalaikumsalam. Ini panitia Maulid baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya. Maksudnya kira jinten Prabowo ka deui. Ya, itu lamun ngahatikeun goyang ka mama waromi, mama kieu bae. Ya, cek jalin teh mah. Sakit saya di sini. Duh, hampura. Ari duit mah eueuh. Ngan ayat cincin dan cincin di magrab di surat pun wa kana tadi ususam gua ya tamar mawar nah date ayat nilainya aku heupan urang lagi moal aya urang Nabi mah moal aya urang lamun teu aya kanjeng Nabi urang wae ka kolot urang ka umi ka bapak urang pan kupameakan kumaha wae mun boga urang naon sabab urang yakin moal aya urang lamun eueuh inu urang mah aya naon urang kan kitu ieu maka Rasul dari sallallahu alaihi wasallam aya na bumi aya urang dinaragakeun kageuing ka umat nya supaya nimbulkeun rasa cinta deui ka baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dina kitab Qissatul Anbiya nya upami di santri mah seperti nanti yang aya eta kisahna nya seorang musafir jantan raja ya kia dikaya supaya ibu mah urang dina rangka manakib ya terutama urang dina rangka hayu kabarokan sesing maulid baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam aya hiji musafir eta musafir teh dongkap ka kerajaan datang Assalamualaikum Waalaikumsalam setiap ngentak selalu mawa jenengan baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam cek ada musafir dia bahasa orang Assalamualaikum demi kemuliaan Allah nutus ngajadikeun Nabi Muhammad utusanana demi kemuliaan mantena kirana saha manusia atau saha mereka kadaharan getolak cek bahasa urangna lah gitu ai kabeneran rajana koret mereka cap jahe maka dina doa surat waqiah Sehabul Qadir anjeunna nyebutkeun ka Allah mugi Gusti abdi tebihkeun dina 2 sifat hiji bukhlu 2 suhu sifat bu aya 2 teh koret suh ge koret-koret kene ngan beda maknana hukum ari bukhlu mah koret ka batur kasorangan henteu ari suha koret ka batur koret kasorangan mentak laut teh manis saminggueun naon sabab pais laut teh dipais
Jadi ada dua sifat. Jadi ada asuran rokinya. Syabdul pada aja ya. Ini kalau salah. Jadi ada dua sifat. Kan ayah bukhlu, ayah sukhwan, ayah bukhli, ayah sukhid. Ya, ayah sifat korek, ayah sifat hadir. Eta beda makna teh. Ya. Karena ayah dosa korek ka batur, tapi ka diri mah itu coba tuh teh. Saya ngomong ini itu dia tapi kau orang korek nabi akal teh. Buku dia bahasa Arab mah ngan ayah anu tadi dia entah wae kabatur kasorangan ge kalau muncul bahasa orang Sukabumi mah maneh si eta mah entah wae kabatur kesorangan ge utun ini ada bahasa jadi harta nya iya Pak bagian Kang Yusuf nu di ari kabeneran eta rajana korek luar biasa korek jeung eta raja ka pamajikanna mun coba-coba maneh sesuatu kayak musafir diteuteup leun maneh tapi kamu udah gitu ya ka pamajikanna gitu aduh aya hatena pamajikanna soleh jerit we ngelas nya sedih aya musafir bari mawa jenengan Kangjeng Rasul menta sesuatu nu bisa didahar di kerajaan tiket teu bisa mere ya teu bisa dihongan ka aya jelema anu berehan urang lewatan carita datang deui tika 2 ka 3 kalina pas ka 3 kalina pemain kitab pas ka 3 kalina si eta raja kabeneran kebusukan erekeun bahasa busukan bener bahasa busukan kok gini tak itu ka mana urang ka keluar ke istana mun ti istana Bogor raja teh kana gitu tah datang eta musafir jeung musafir assalamualaikum demi kemuliaan dan Gusti anu tos ngajantenkeun Kanjeng Nabi Muhammad utusan demi kemuliaan Kanjeng Rasul saha usia nu bade anu arek mere kadahar kalau teh lapar musafir ya saking lapar begitu ngadenge deui eta awewe kabeneran rajana kan luhur jeung awewe naon nu paling istimewa di kerajaan naon sababna mawa jenengan Nabi jadi dina hatena eta pamajikan raja diyakini teh ada di moal aya 7 lapis langit jeung 7 lapis bumi lamun teu aya Kanjeng Nabi eta musafir datang mawa jenengan Kanjeng Nabi maka anu kudu dibikeun kami perkara nu paling mulia di kerajaan di pikiran eta presiden ibu negara kan ingat sedangkan kehormatan baheula di kerajaan teh mahkota kerajaan asal pinah eta mahkota ti mangde